posisi pembagian hasil ya. Bisa wae dong. Di kebon jati. 700 ewang dong. 700 ewang. Oke. Gigi 2 dan otoy 4 5 cukron 6 7 taib. Ya, taib. Cukron. Jadi posisinya pembagian japuk tuh. Oh, pembagian. Coba es dirham nanti cina. Dirham nanti cina. Oke, jangan lupa like, subscribe. Oke, cina. Nawan gitu. Tiulin. Iya. Kitu. Deh kitu tukang tiula nak. Ui. Cepet. Cepet. Tukaran teh. Kana receh. Lumayan. Wenru anak kecil jadi. Itu aja dah. Ada kesukaan. Gram satengah kaki anyur. Ayang mahi. Ayang 12 gram satengah. Tuh, 2 anen. Yo, yang mana? Jeung dek. Tah, ieu urang mah. 5 anduan jeung jang atuh-atuh ieu maneh tah. Ngeus eta mah tuh itu. Deh, nu eta naeta nu. Kehela salah. Ulangan ka jeung jang. Eta 2 anen jeung eta. Cicing, 2 anen jeung itu. Lain tadi anu 30 teh jeung urang. Heuh. Ajeng urang sih. Oh, aing ge boga ke tukeran. Tenang, ngabagi japuk. Dikan. Nah, anu cobaan ka dieu keur. Tah, gitu. Cobaan dieu. Tah, aing ieu tukang ieu na. Eta goceng baraya. Eta goceng. Ngabagi keur. Aing ge meunang, goceng. Iya. Oh. Jadi. Coba. Oke. Okay. Lumayan lah. Lumayan. Kieu. Ya, kabeh lumayan ibu lumayan mengipik. Lumayan. Syukron, Habibi. Ari aing eueuh eta coba atuh aing. Satu. Nya obos teu. Oke, jangan lupa subscribe ieu leuwihna 140. Sesa makan odel itu. Bagong sih aing salah ya mah. Geus pas.